Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Hadirin rahimakumullah. Sing kuring mah kirang renah ngungkapkeun undang usukna da lain dalang ke mobil mau dibayar ya. Bisa moal. Sok sanaos sing kuring jujur kelas moal ieu teh begitu ngadang Ustadz Lili ceramah eta kecap-kecap teh jadi favorit nepi ka ditulis ku sing kuring mah direkam nepi ka di mata pengajian sing kuring lamun ngamimiti teh sigana we pembawa acara sigana heueuh we utek tong ngobrol teh ka hati naon walang taga sekali itu nama biasa we dateng hati ngomong eta teh gitu. Nah memang beliau alhamdulillah mangrupikeun guru sing kuring secara tidak langsung. Dan ujung mu'alim ini memang favorit ya teh. Dugi ke kelas tilu mu'alim ini terus. Beres kelas tilu mah terduga ka mana ya leungit teh. Alhamdulillah mangga teh dipraskeun ke putrana ayeuna sadurus rada nepleh pisan siga bapana. Kan rada cunihin ieu mah. Gitu, eta unggul badana. Ngan hanyakal kawani geus ya gitu. Salajengna hiji hal anu kurang kedah dipahami dina ajaran Islam. Al-Islam teh ajaran aturan anu loyok cocok jeung manusia apa. Eta mah rek diakui rek henteu Quran teh cocok. Naha? Secara dari nakli mah geus perlu diomongkeun. Jelas seueur dina ayat Quran. Nerangkeun kumaha yen Islam teh mangrupikeun aturan loyok cocok jeung manusia. Nepi ka dina Al-Qur'an aya kecap ya ayuhan nas, aya dikecap hudalin nas. Nuduhkeun yen Al-Qur'an mah lain ceuk jalma nu iman jeung nu takwa hungkul tapi aturan keur manusia secara umum. Nu kadua secara akli oge jelas kaharti. Naha sabab ari Al-Qur'an teh ciptaan Allah. Jelema teh ciptaan Allah. Ayeuna aturan teh diciptakeun kudu nyiptakeun jelema. Cik kira-kira cocok moal. Pasti cocok atuh. Bapak meuli Sony, meuli TV merek Sony. Terus di dinya teh aya buku petunjukna. Di mana? Nya di produksi anu bae. Saya mah bagereskeun eta teh. Pasti dipercaya. Sabab buku petunjukna teh nu ngajieunna produsen nu ngajieun produk eta. Hartina pasti eusina teh bakal loyok cocok jeung kondisi produk anu dijieun. Matak lamun Al-Qur'an dijadikeun pituduh aturan jeung manusia pang cocok-cocokna sabab dijieun ku nu nyiptakeun manusia. Matak lamun urang maca Qur'an dina Qur'an seueur ayat-ayat anu keur merenahkeun kahirupan manusia. Di antarana naon? Di antarana Allah ngunikakeun la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah ngunikakeun Allah moal mungkin mere taklif mere tuntutan ka jiwa rumana bae illa wus'aha. Naon babeun loyok jeung kahirupan manusia? Ayat eta teh nuduhkeun jadi naon becocok. Sabab di antara fitrah manusia teh nyaeta jelema mah hirup teh mung susah. Jelema mah makhluk nu hirupna teh hayang gampang. Hayang enteng, mung hese mung cudek. Kan ditu nya manusia sok di dieu. Aya teh jelema nu hirupna hayang. Aya teh ibu nu hirupna hayang susah, aya teh bu. Bosan jeung senang wae. Aya teh bu. Moal aya. Kabeh jelema mah hirupna teh hayang gampang. Hayang enteng. Mata kali ka manusia meunang kasulitan, meunang kasusah, manusia bakal mikir, bakal diputar otaknya supaya naon? Supaya kaluar tina kasusah, supaya kaluar tina kasulitan. Mata sok ibu ku bapa perhatikeun aya teh
produk-produk jeungan jelema nu ngahasekeun aya teh. Inovasi yang dibuat oleh manusia itu semuanya berasal dari apa? Berasal dari kesulitan. Jadi lain pedah pinter Pak jelema ngajieun HP. Lain pedah pinter ngajieun jelema teh HP lain, tapi pedah jelema teh mung susah. Susah naon? Susah leumpang ka imah ditu rek ngabejaan isuk aya pengajian. Ah, canuh moal. Teu panghoream leumpang ka ditu kira-kira datang. Bu, enjing ngaos panghor ya. Tetap mikir, kumaha carana ngara bisa kabejaan tapi teu kudu leumpang. Hijil we telepon ya, Pak. Am telepon teh lahir teh gara-gara jelema teh mung susah. Geus aya telepon make kabel, pepe susah kene wae. Nah, da kenapon pan bari nyeuseu, bari aduh karagok ieu kabel. Mikir deui kumaha carana ngarah ieu telepon bisa dibawa-bawa teu kudu aya kabel. Lahir wae handphone. Jadi lamun ibu jeung bapa rek perhatikeun setiap inovasi jelema, semua lahir bukan karena manusia itu cerdas. Tapi manusia tidak mau susah. Gara-gara susah jadi wae cerdas. Kunaon sok si Thomas apa di son ajeun bola lampu. Mung susah lain pintar budak eta. Sopir baca dina sejarahnya, Thomas Edison tidak termasuk orang yang cerdas. Ngan jelema ka asup jelema nu mung susah. Unggal peuting poe katempo. Ah ngilieur mikir kumaha carana ngarah peuting poe bisa katempo. Tah jadi we bola lampu. Jadi kesulitanlah yang membuat manusia diputar otaknya supaya melahirkan inovasi-inovasi. Mata kecapnya inna ma'al usri. Nah hanya berarti usrin heula lain yusron heula. Sebab memang kercan boga ilmu mah susah nalau. Tapi ketika kesulitan itu terus membuat manusia tidak nyaman hidupnya, diputar otak, lahirlah sesuatu yang bisa memudahkan kesulitan hidup. Nabut lahir mesin cuci ibu. Nabut ayam mesin cuci sok. Lain ibu teh cerdasnya, ibu teh mung nyeuseuh kata gitu. Hoream nyeuseuh, leungeun karuksa kaget pedicure, medicure ibu. Oh pedicure, medicure. Geus diurus kulit, reot, naon dipake nyeuseuh. Geus alus dialus, alus kuku potong dipake nyeuseuh. Ah nyeri mah. Mikir, kumaha carana ngarah baju bersih tapi leungeun teu reot. Lahirlah mesin cuci. Gitu dong yang mesin cuci teh bu. Jadi dari hal yang susah lah lahirlah apa? Lahirlah inovasi. Pengen saya mesin cuci teh susah dari lainnya. Bunya pagi di bersih ke teh. Apa yang kita mulut anu nyokanol nyopanyang. Jadi bu. Tentang apa mesin mulut banyak-banyak. Mutar dari semua carana ngarah ya di sisi teh garing tapi teh capek. Lahirlah pengering. Nah, ya gua pengering kan. Mata posisi teh digigiran apa? Gara-gara no pengering, mung susah jeung. Rek teh geus aya pengering susah keneh wae teh. Susah keneh wae. Nah, ada. Rek diasupkeun tina mesin cuci kana pon teh kudu dinaon? Dilapkeun heula. Teteh dilapkeun teh pangkana caking teh lumayan teteh. Teteh kocok kurun asupkeun kana pengering. Asupkeun pengering. Lila ieu wae. Mikir teh. Tungtungna ayeuna mah aya mesin cuci teh kali mencet tapi eusina naon geus nyeuseuh geus ngasupkeun cai sorangan geus ngeuritkeun sorangan nepi ka nu paling canggih mah ku naon geus ngalicin sorangan kaca aya di dieu ah lamun atuh terus tong dia wae tu ka Bandung ai di Bandung mah jadi diasupkeun baju teh geus ngasian cai nyeuseuh ngeuritkeun langsung dilicin nya kalondri. Pan lahir na laundry itu sebab jelema teh mung susah nyeuseuh. Ya kan begitu. Jadi kalau bapak mau jujur, semua inovasi yang lahir itu lahir dari kesulitan. Makanya ketika inovasi yang dibuat tidak membuat manusia jadi mudah, ditinggalkan. Sok ibu boga HP canggih, touchscreen yang punya, nanti bisa makena sih di balangkeun teh. Begitu disadar bingung pala aku mah ieu mencet ieu kana kana foto mencet ieu kana SMS makanya keur pangajian yeuh ganeng dah HP Cina atuh ini era kieu tadi mah mun diteuneun di dieu HP teh hayang katemong
begitu bisa makan disumbutkan ke daerah. Teteh HP-nya goreng patut lain. HP-nya mah alus dan canggih, ngan teu karasa manfaat ku ibu, teu karasa gampang dacan di Aceh. Makanya itulah yang disebut dengan manusia. Jadi jelema mah tidak mau susah, selalu ingin mudah. Makanya tah ku konsep mudah inilah manusia bisa dengan mudah diatur jeung dibobodo. Ya Bu. Mata konsep penipuan selalu menggunakan konsep apa? Konsep kemudahan. Sakitu geus apal katipu ku investasi eta, katimbuli. Kunaon? Sebab budi iklan kena kemudahan. Sok tinggal ke bapak di TV. Ayah iklan ngai seket. Minum obat ini, setahun baru sembuh. Ah, mau payu buta obat. Mata payu teh nyembuh. Ah, minum ayeuna isuk cageuh. Minum obat ieu langsung beleger. Kan gitu. Begitu. Minum obat ieu rusak. Mau payu. Mata iklan mah memudahkan. Nepikeun ka iklan rokok wae memudahkannya Mas Dudung. Eta sakeuna dina TV iklan rokok memudahkan teu, Bu? Memudahkan lawan terkena penyakit jantung. Iklan Dudung ya mah. Mangga teraskeun wae, tenang mah. Da teu haram. Ngan ieu mah teu narangkeun yen nu ngaranna jelema mah bakal kabita, bakal kabinan, bakal mudah terpengaruh. Kalau memberikan isinya apa? Kemudahan. Cukong, cukongnya pak. Kirim Allah bawa hutang bapak teh. Begitu mah cukong iklan. Menyelesaikan masalah tanpa. Wah kita jolang semuanya ngelotot. Ah iya solusi. Ya kan biasa namanya pak masalah teh. Diberesin ku naon. Ku masalah deh. Iya mah halus. Menyelesaikan masalah tanpa. Ah iya cina. Nukil karena solusi. Mata demikian itu, gadekeun motor, gadekeun mobil. Terus gitu, motor terbalik. Mobil, kita mahal. Cinta kira-kira, mun maca etade bakal bunga mual. Wah, jelas penipuan. Tapi hati nanawan, berarti jelas mama paling gampang, lamun di goblok ku nawan, ku kemudahan. Lamun di bibita ku nawan, ku kemudahan. Makanya iklan belajar wae, tapi kan memudahkannya. Anda ingin mudah belajar bahasa Inggris? Oh, belajar bahasa Inggris semudah mengedipkan mata. Waduh, kabeh gua kabitan. Ikan bahasa Arab wae digampangkeun yang nama Bu. Ayo 24 jam bisa maca kitab. 42 jam bisa nafsirkeun Quran. Lebih ke 1 jam diajar langsung aja teh bisa. Kabitan teh. Oh, kabitan. Dan memudahkan. Kenapa? Karena memudahkan itu adalah sifat dari fitrah manusia. Matana Allah ge Islam ge nu jadi iklan naon? Iklan kemudahan. Di antaranya ayat tadi la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak akan memberikan tuntutan kecuali sesuai dengan kemampuan yang dimiliki oleh manusia. Tak ayat ieu ku ayat nunjukeun kemudahan. Nah, artinya moal mungkin aya jelema dibere tuntutan ku Allah, bari jeung jelema teu boga kamampuan nu eta, moal mungkin. Artinya manusia bakal mampu ngawujudkeun sabab eta ujian loyok cocok jeung kemampuan nu dimiliki oleh manusia. Cih. Nah, kita teh ilah usaha. Nepikeun ka leungit duit teh nya Pak disesuaikeun jeung kemampuan salah duit tah eta teh illa usaha moal aya jelema boga duit 1 juta leungit 1 juta 50 perak moal nah apa duitna ge ngasa juta matak lamun bapa jeung ibu jujur da diitung-itung mah nya ujian ti Allah teh teu beurat teu beurat enteng kabeh beurat teh orang salah mahamkeun anu dibere ku Allah. Ya jelema leungit miliaran, wajar teh? Wajar. Berarti eta jelema boga duit sabaraha? Tuh leuwih tilu leungitnya. Moal mungkin jelema leungit miliaran penghasilan 1 juta moal mungkin. Leungit miliaran teh berarti boga duit. Nah, maksimal saleun sagede anu leungit.
Tete maksimal lagi ya, tete. Hatinya naon? Biasa nama minimal. Satu bapak dihitung-hitung. Dan dihitung-hitung nulungi teh. Terlalu gede, tiba-tiba tahun dipilih. Selalu saja kurang. Maksimal sesuai dengan apa yang kita ingin. Dupinu ical motor, saya apa? Tuh, gedenya. Lu gadung motor. Lu tuh gadung motor, bakal ical mah. Tuh, mata mending buka, mending kita. Ya, otak lagi. Mut, lain masalah lengit mah. Kenerah, gen lengit motor. Kita boga motor. Lu tuh boga motor, mata lengit. Ini terlalu lengit motornya, Bu. Mata mending buka, mending kita, Bu. Mending kita. Ini pun tidak terboga, Ibu. Tapi kita tadi sebenarnya juga tidak jawab itu. Aduh, dan sok stres. Naon, hayang tuh cocok yang kenyataan. Hayang boga motor tapi terboga, kayak tanda stres. Dupi nulia ke pamajikan saha. Terus? Tak, ada otak lagi. Terboga pamajikan. Terboga pamajikan, mau mulai ke pamajikan. Baik dia. Ya, hati nah la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Loyok cocok jeung kamampuan anu dipiliki ku jalma. Lieur ku sakit teh pedah ibu boga sakit. Lieur ku budak teh pedah ibu boga. Matak lamun emong lieur tong sok loba hayang kaboga. Da aing jelema hayang boga mah teh ku siap jeung naonna? Siap jeung lieurna. Kunaon boga panyakit jantung bapak? Karena udud wae teh sok ulah sok sudon karena udud teh. Tah, jelema boga panyakit jantung teh lain pedah udud, pedah boga jantung. Sok nutup boga jantung udud, bakal panyakit jantung moal apa? Moal. Tah, Pak eta teh illa usaha. Matana moal aya jelema diberetakeun anu leuwih anu dipimili ku manusia. Mataknya Pak, ajaran Islam mah loyok cocok jeung naon? Jeung fitrah manusia. Naon? Enteng gampang teu hese. Sok ku bapa dice. Aya aturan Islam nu hese. Aya aturan Islam nu susah aya teh, Bu. Hah? Ah, eta mah lain hese, utawa mikir tadi. Ngan nu jelas mah lamun urang jujur moal aya. Sok, bapak, lamun digawe di kantornya pak, orang hitung-hitungnya. Bapak di kantor atau di pabrik, di damal sadinten sabaraha jam nu wajib? 8 jam. Sadintennya. Menang mengete itu 8 jam teh. Menang mengete kia lamun tunduk di piwara itu ku pengawas. Jadi gawe itu nunduk, tar, cek pengawas. Aduh, bapak ini hawa terus. Kulung ngatur di. Gitu tuh pak. Wah, bener tuh dihapak, disegretnya pak. Siap, molol gitu. So, enak banding jenjang Islam. Sholat wajib sadintan seberapa kali? Sekali sholat seberapa jam? Kenapa? Sholat mah sakitu wajib yang hadap Allah dan sekali sholatnya paling 5 menit. Bila mau dikali 5? 25 menit. Di pabrik, di kantor, 8 jam. Itu bisa mengek. So, bapak, lamun terus sholat menurutan. Cik Nabi titah paksakeun sholat, titah sare. Nah, itu cik Nabi idza na'asa ahadukum wa huwa yusolli, apabila seseorang antara kalian ngantuk padahal sedang sholat. Lain rek sholat pak, keur sholat, keur gawe. Cik Nabi naon, paksakeun sholat, sarekeun. Cik Nabi falyarku, sarekeun moal balik. So, di mana aya aturan ada gawe siga kitu. Nadina iso. Ya Pak. Sarekeun cenah Nabi. Nah, bet disarekeun. Nabi teh teu mentikeun salat, tah di dieu hebatna Islam teh. Loyok cocok jeung fitrah lain. Justru Nabi teh mentikeun salat. Nah, sabab lamun maneh salat bari nunutan cenah moal balik dibaca. Nukudunan la a'budu ma ta'budun, maka kalimatnya panjang la, aku tidak akan menyembah apa yang kalian sembah. Tauhid.
kusakokeun nundutan, abudu ma ta'budun. Aku akan menyembah apa yang kamu. Jadi syirik. Moal balik macam nanti. Banyak. Matak naon, cek nabi naon. Nana, sabab Allah ubar paling mujarab dulu, iba. Maka dipakai nyanyi maras pemuda lagi, gitu tuh mas ah, cari ya. Dari maras pemuda ubar apa? Majal kita kukuk yuk, cek rokok, sok bapak biakin rokokna, tunuk deh. Kucik kopi, biak cek kopi, tunuk deh. Ya bu, ibu cek permen, biak permen mah tunuk deh. Ubar mah tunuk mangan hiji, nawa sare. Maka kalau dia malah ker ngaji, nunutan, tadi digerewakin, antep poin. Dari kita mah ubar gak tuh. Ubar mah main. Dan kayak lama gesedeng itu, lu pak, disare-sare hese. Ya pak, tapi dipaksakin gak, tentu dipaksakin udah gak, menang diukna, dipanghadepna. Itu kangges pinu, malah pinu dihadep, disarekin era ke ustaz. Untuk, tunu, ah. Tentu nama ngaji tak asuh, patak jangan. Dua rugina. Ya bu. Matak dina Islam itu. Jadi, lu sare, lu ker sholat, wah, tunduk, sare ke. Malah mau ker ngaji tunduk. Ya sekali kadinya. Iya, fikirnya tadi hebat Islam. Lah mau sholat, wah, amal mu utama tunduk, sina sare, kira bete. Kamu pengajian, matak lu ibu ngaji tunduk, tong isi, so, para bu. Barokoh. Ente sok laras. Barokoh abi mah sok taras kan di mana pengajian abi mah nuntutan dicarekan tara. Antep. Malah sok aku meuli tawaran parek di bantala cek. Ya teh. Pati kunya ah memudahkan. Geus aya bantal murah we kieu. Ya asli lah bu eta. Nah kita kedodo kenya disangka agama gampang sok di mana aya nu kitu digawe moal aya. Sok bapak ke digawe lapar izin ngelarek dahar diizinan mah mau corek tapi cek Islamnya tidak di al asya'u wa uqimati sholatu di mana makan malam harus disiapkan iqomah di situ manangkeun awas beda jeung adzan adzan mah sekedar mending ngabejaan waktu sholat ada iqomah mah berarti geus ngabejaan rek diadegkeun sholat cek nabi tuang ngelak sholat lah. Fabda'u bil asya'i gelakkan ladah berarti Islamnya mentingkan dahar mentingkan sholat nah akhirnya hebatnya Islam itu lain mentingkan dahar sholat bising ke dimana ker sholat mikiran anu kita ya, mikiran daging palingan hiji budak aduh ya. Buka sopan justru ya tetap mau benar sholat suang gelak sok dimana ayat gitu ngadina Islam ente bapak 8 jam digawe di pabrik jadi kantor sebenarnya gajinya sok itu pak ngerah ke hati yang kurang teh ternyata non salah lagi ya teh katipu hirup kiwer UMR kota ya kabupaten ya teh kabupaten ya kok kota ya teh gua sok iya membuat data palsu ya dilapor ke Jusa Udung ya data na palsu eh kepala yang tadi deh depan wakil, ayo wakil teh berarti mengganti. Nah ibu lo fa'il, berarti kita mengganti fa'il. Ya lain fa'il kan ngganti, lumayan. Sebelah ya UMR, saya kabupaten. 2.300.000, so kurang itu 2.300.000 sebulan. Potong banyak, digawe dalam panjang sepoi. Potong aku libur lah, nyengar tuh lihat gitu, nah 10 poin libur, nah kan lama ya libur Sabtu Ahad, aya libur kecepit nasional, aya libur hari anak, aya libur hari buruh, oh, apa libur di urang mah Bu? Aya hari santrinya kamari anyar, tadi liburkeun teh eta. Diliburkeun teh oge. Tuh, lupa libur geus sapotong lah 10 poe. 20 poe we efektif. Berarti digawe teh 8 kali 20 160 jam. Digaji 2.600.000 cik. Tek tang saat eh dulu HP canggih cik penghitungan. Pun tanya yang berapa kecawan KDS itu nih asa iya itu pun tanya 2.600.000 bagi 160 seberapa besar sok kita gak sekali seberapa besar seberapa gini nyata bu
digawe sakwe jemput demikian kata menang mengeteh ngan digaji sajam 16.000 sorak kali 8 saat papa dihapus kali 8 tuh kan lumayan istilahnya 100 30 banyak tuh geringan. Jadi bapak ibu digawe di kantor yang di pabrik 8 jam teh yang dihargaan 160.000 cik hitung-hitung bu bapak emot-emot jadi tanaga jadi duit ya dalam mun jujur mah gede kene tanaga lu dikaluarkan jembatan duit tapi eta loyalitas karena jadi pabrik yang kantor gede teh tapi kan gak ada yang jadi kades udah padu gak ada mana ya calon kades kaburangan lain kan semua kata ngapelah ada bikin kasih elah lamun kaburangan elah lamun iya padahal gak digaji 150.000 cik mah ikanan naman pak lamun aina bapak tuang sadinten sekali tuang 10.000 istri hiji weh lah, tong yang dua, hiji weh lah. Budak dua, berarti opatnya. Opat kali 10, terus 40.000. Makanya jelamain mah royal, dah hati sapoe tilu kali. Berarti seberapa? 40 kali tilu? Eh gaji sendiri seberapa? 150.000, rek melira koko mah. Can pulsa kuota, ayo namanya. Can budak jajan, dah teka hati atau kepikiran. Tapi eta jelema mudah-mudahan nu teu ka hati da semangat. Sok kana bandingkeun jeung ti Allah. Digawe ngan 25 menit, bari jeung bisa sare heula. Darurat. Ah nyase kana mah. Digaji sabaraha, Pak? Mun digaji sabaraha? Cik, etang atuh, lah cukup-cukup etang. Da itu teu make angka teh sok asa teu dibe. Gitunya sifat jelema mah. Jadi jelema mah lamun kana merena minang sok poho teh teh Bu. Siga budak ibu geura dibere duit ku mang jeung uana kan 100.000 padahal sataun sakali di lebaran ngumpul. Eta budak leuseu teu. Diinget-inget teu. Wah, eta kain bapana. Wah, si mang bakeur. Si uwa bakeur mere 100.000. 100.000 disebut bakeur geura. Beuleuh sataun sakali. Ari inung bapana mere sabaraha? Pernah budak abrak-abrakan diberi ku bapak jemu inungna. Kahareunya dititah hese teh. Eku mangga jeung ku inung mere 100.000. Kunaon tah? Ku sabab ku inung bapana mah unggal poe dibere, jadi asa teu dibere. Eku mang jeung uana mah sakaeus sakali, mata kahareup ye, arah budak ngahargaan. Kemah mere teh teu unggal poe. Sakaeus sakali galah karaseun kalau teh bageur. Pan kita nyamuk aku dicoran dipasian ku cara ge batu ku cara ge salangan kira-kira nyata ka sahabat. Nah. Ku salaki salangan mah unggal poe dibere asa teu karasa. Eh ku tatangga 2 juta. Wah abrak-abrakan. Bapak ieu tatangga nu bager-bager teuing. Cik si bapa nang biasa ya tuh bukan bapa tilu geus satu. Bapa mah kewajiban. Oh. Mata ku kadang-kadang nyeulnya sok teu kahalati ibu teh. Ya sarua sih ga urang ge kitu. Dibere ku jelema jadi pasihan ku Allah da ieu teh ku jelema ya buktina naon ieu buktina tadi dibere ngan sabulan sakali bae jeung 2.600.000 da oh eta kasieunna gede atuh ka jelema dipasihan ku Allah unggal poe da teu karasaeun sok rafa urang itungnya pak nu ku Allah tara eureun dipasihan naon pak tah napasnya bangun bapak napas ngagunakeun naon nah pakai oksigennya, karena ukurannya sakibik tak sakir itu sakibik, itu bu kemampuannya kan 3 jam dipakai normal ya 3 jam teh dipakai normal teh, itu dipakai laju kresi ini apa laju kresi mah itu kok emosi, nya elehan lain nya draw, nya jauh, nya panas rek teh bea kumaha gancang eta oksigen sakibik bea saja ya tuh beri gogorokan masih gogor goblok wah tapi setengah bea oh itu beak dipakai demo pakai pasya mah beak ini mah dipakai normal bu tadi pakai pasya tadi pakai demo tadi pakai gokor wokan ini mah normal weh tilu jam gitu beak makanya kebutuhan napas sadinten sabaraha kali
sabar aja mah gitu. Ayah liburan tuh, di sini dia mah ayah liburanin. Teliburnya 24 jam. Kemampuan nganti rujam, berarti seberapa kali isi ulang? 8 kali isi ulang. Lamun sekali isi ulang 30 ribu, weh, harita simpulin menuju pun bapak, mertua, sedamang, tapi nusok bagian isi ulang 30 ribu. Luka enak, terus naik, luka turun, dah. Sehsenya turun di orang, mah. 30 ribu, wehnya, ya aku ngitung lah, teh seh, ini sebenarnya ngitung, ke iman, iman. Karena ngapain, ilanai, katanya. Sekarang mereka diladai, ngotek aja yang disemenang hitung tiga, emang setiap boleh pun. Kali 8, berarti seberapa? 240.000. Gaji tadi seberapa di kantor? Saditan? Napas sungguh 240.000 sapon. Beli yang kudu mamawa tabung berat. Ini ada cara ayah tabung portable tuh. Apa cara ayah nama kayak bluetooth, pakai wifi, cara ayah? Kabayang ngaji akhirnya di dia, wah ayo ebon di ngapeng itu ya tabung kayak penitipan tabung kudu maya 2000 wah can make masker can kudu make selang ngomong gituan ah iya tapi jamunya 240.000 sapoe sabulan kali itu kali 30 udah awal liburna napas mah kali 30 seberapa 7.200.000 tah jadinya ih kitanya ah menang nyiapkan di imah aja ya kudu gitu segala rupa ke perang tukang sihir ke di imah lah nyiapkan jadi segala hebat berapa hebat disiapkan lah tah itu 7.200.000 bu kakarang napas hunku tetapi Allah can soca can cepi ibu sakit itu tipi ngecukup 80 inch terus kerapatan kerapatan mana teh iya nak kerapatan mana namanya temen omong gambar teh nah resolusi nanti kak rapat itu bu tapi panona ke hitam putih sih kira-kira nikmat mah tuh kan panona ke hitam putih mah lain tipi dia weh segitu tipi alus kita jelas maka dong nikmat mah lain tipi alus ya punya tapi panona sehat namun panon sehat sakit itu tipi butut jelas tuh jelas bututnya jelas kan butut gak ada ini panon naruh sama segitu tipe arus gak butut aja jadi panon mahal teh lain TV lain headset anu canggih ke celi headset anu alus ya celi nah bonge mah tadi speaker ya sana jangan speaker di alus-alus ya pak bonge batu seri itu tubuh naon nyalahkan batu seri paling nanti kita hitung-hitung lama kurang jujur mah digaji ku Allah terus ah orang terus miliar kita teh digaji kenal nanti digaji pada sholat lain kan digaji nafas tapi pada sholat lain pada hidup jadi sholat macam digaji lebih dari tarasi ku Allah acan jangan asup gaji kita napas, ningali, ngadangu, kita mah gaji hirup, lain gaji ibadah. Ke ibadah menang deh bonus. Sabaraha? Kiyolah gambaran mati. Tok atal fajri khairu minat dunia wa mafiha. Sholat dua rakaat fajar, kita wajib sunat. Sunat, berjam dua rakaat, berapa menit? Lima. Mau opat wae lima, enggak ya lima kali ya. Mau opat rakaat wae lima, macam puluh ah dua ayam lihat 2 menit malah ayam nggak ketik kurusuk puluh dibagi dua apa nanti mau baca surah jangan tidak kenal fakro umat ayat al Quran jadi dalil itu dipakai dalih bagi dua gancang tapi cek Allah naon khairun minat dunia wa mafiha lebih halus timbatan dunia aja bersih nah kali itu cek bapak mah surga. Nah, sokal iwa alus sifatah dunia jika sini, nyesok kebayangkan. Cik Nabi, cik Nabi, Allah teh gaduh 100 rahmat. Sapa sentina 100 dibagi-bagi ku Allah teh kersalam dunia, dimimiti nabi kan kak? Poi tiapa. Tah mekarasa nikmat poi iya teh tina sapa sen dibagi-bagi. Nau kan nikmatan teh, ada har jengkol, karasa jengkol. Ada har uyah, karasa asin, kerasa uya, kerasa asin. Pernah bil berjengkol, kerasa jengkol. Ah, itu sok tebak-tebakan nggak jawab. Udah sampai ke nota. Sekali gitu, lu kok
Sok sing tim lah kayak gus gus lengit tuh lo mah pak sekel nggak gitu umur sok kan minimalnya untung kene seger daripada enak otak jangar ngaji tuh asuh dua rugi nah mending kene ya pak rugi ah gus apa kaya nah tapi kan kita tidak nikmatnya kita tidak sapresen udah bobo di salam dunia tak sesana cek Allah bakal dibikin ke ahli surga. Seberapa persen ahli surga menang apa? Coba? Nah, salapan-salapan. Baik-baik kan deh, kira. Bila deh, nanti baik-baik deh. Ahli surga, berarti seberapa persen ahli surga? 100 dari 80 salapan. Bisa kebayangku, Bapak, nusa persen leh sakini. Mata pada dibagi-bagi. Kok mungkin 100%? Mata cedang di khairun minat dunia. Akhirat malu gitu. Mata kamu aina nu sumat wae sakitu gedena kumaha wajib tah jadi abi rek naros ti mimiti bener Islam teh loyong jeung kita gampang Islam teu hese mudah tidak sulit sok ku bapa cek mana nu hese tahajud hese gampang gampang ya pak makin jeung hese tahajud jam sabaraha mulaina poho tahajud deh lah kacirita makinan gerenya pak gitu tara tapi bis kapayang gampang lah ini enak makire segitu teka tara digawe segampang gampang lah kemulau mulai digawe ya kan tahajud ya pak sarawak jeng sholat witir hari witir teh paling sayatik sarawakan terus sholat surat macet nabi menang sarajan jak-jak sehat beri diuk ngan satana pahala tinu nantung sok atuh digampangkeun kumaha nah sokaan bari biru oh cenah kargo sok atuh 11 dina sok atuh gede buka di rumah ah geus bae kosong eh kada banyak pa atuh pemberihan leutik teu bisa gede atuh dibalik teu da kudu kitu urang da usah dilatinan leutik we jadi leutik sok lamun nyantokeun ustad nya punya pa nyantokeun yang harusnya kena kenceng, biasanya perduit 100 ribu atau perduit 2 ribu? Perduit 2 ribu betak nyampu aja letik, betak letik contohnya itu gede, mending 100 ribu ikhlas mending 2 ribu itu ikhlas apa yang kena gitu yang contohnya orang mau dibalik wae mending 2 ribu ikhlas mending 100 ribu itu ikhlas nah, gitu kayaknya jadi wae letik, mending kena ikhlas letik contoh anak itu gede no alus ya bu mending bapak tuh 100 ribu ikhlas mending 2 ribu tuh ikhlas nyanya mending ikhlas sok 100 ribu kan gitu taek apa tahajud mah gampang sok di Liga Champion penting mana Liga Champion apa mau eno jam 4 jam 2 jam 1 jam 4 mah ngesan paling siapa